Tangan kahiji. Dua. Dua setengah. Ngorenjak. Tilu, tarik. Anu panggung acan bahaya. Anu panggung acan bahaya, acan diawurkeun. Di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa dengan Boys Yo Channel. Kita berada di Kampung Cinunuk untuk meliput acara saweran panganten dan sungkeman di acara pernikahannya Andi. Jangan lupa like, subscribe, Dan komen. bersatukan bersama keluarga besar dari Kang Adi yang membawa Sungkeman. Langkung ti payun mama. Sunda nih. Abi seja pangdoa kedujatan paman. Hapunten abi tacan tiasa mulang tari. Tumaprak ka Gusti Allah dan paling dipaparin putra putri anu sampurna salamet waluya sapuratina. Ngajarin tuang putra putrina dugi kendangan ayeuna. Doakeun mah sareng syukur paling agung ka Allah Subhanahu wa taala dipaparin indung anu nyaga. Tangtosa rasa bisa didoakeun mudah-mudahan mudah-mudahan rumah kami hidup doa. Mamah mangga dihaturana dicalik katupa-tupa ratos disayogikeun getosan kanggo apa sang aa. Kanyaah indung jeung kanyaah bapak teh lain kahiji ngawujud ngajengglek dina rupa anak. Hapunten abi miring disahkeun ka apa. Salam alati jimat awak. Grabrang yang hidup tina pangkonan grahontal kasinugrahan. Kalian diwuwuh kudu jatuh sapurici ku bapa didoakeun barakallahu lana wa baraka alaihi wa jama'a baina janten raka. Ngatik ngadidik ngapi ngajari ngarai ayeuna bakal tamplok ka Kang Andi nu janten saroge. Mudah-mudahan Kang Andi tiasa nungkun ka cinta dugi ka surga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mangga teteh hadir langkung. Itu orang Sunda masalah ya. Nah, rangkaian adat teteh sareng Sunda. Dina pabetot-betot hayam bakal eta dina etangan katilu lembe ditarik langsung diangkat ka luhur enggal-enggal ya. Siap? Ke dina etangan katilu hayamna ditarik langsung diangkat enggal-enggal ka luhur. Yuk subhana nyaho tingkat waktu sareng sami-sami kapain dina acara pabetot-betot bangkakang etangan kahiji. Dua. Dua setengah. Ngorenjak. Tilu, tarik, angkat ke atas. Kanclah. Ah, ieu mah adil berarti ya. Sapotong-sapotongnya kuduaan teh ah. Siap. Dina etangan katilu mangga digagal. Hiji, dua, tilu, milih dagingna Andi tong tulangna. Ayo, digagal hiji, dua, tilu. Tahan sakedap, tahan, tahan ah, di mati tahan. Sangkul. Alhamdulillahirabbil alamin resa gawe. Ini acara sawer panganten. Nah, ini keseruannya nanti lihat nih. Bergabung wae pangintennya di Kampung Cinunuk. Mangga mama sareng apa oge di atos. Ayo. Berdatangan nih. Ayo. Mangga, biasa majeng bae panginten orang sami-sami kapayunkeun dina acara sawer panganten. Kumargi Ayo, para panginten pemulung door udah prize anu berdatangan nih, bari teman-teman nih. dibagikeun oge seueur. Kira 5.000 yang Bisa mau terjadi ngorok. hal-hal yang tidak diinginkan. Keluarga besar sahibul maksad mamah teu nyayogian BPJS-nya. Jalur umum. Terima kasih mau sawer panganten nih, acara adat Sunda kita nih. Sawer panganten ya, gaskeun. Panganten ya geus mulai mulai ya. Mulai ceria, mulai ceria. Oh, ini yang mau melempar, lempar ini ya. Nah, kayaknya yang ramai di sebelah sana nih. Oh, pindah dulu nih, pindah dulu. Ini nih, oh, degung ya, degung modern nih. Oh. Nih ada sekitar 5.000. Siap-siap mah. Panganten heula nya. Panganten Oh, siap. panganten heula, aing katinggalan. Ya. Aduh, Siap. ya boy. Ayo panganten siap-siap. Hiji, dua, tilu, awurkeun. Siap mama, langsung diambil. Iya, dan di sini teman-teman. Aduh, aja. Kerusuhan ya, teman-teman. Ah. ngawur artosna di awur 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 di awur awur. Ketrukana ketrukana. Tah, eta sabungkus. Lagi. Ya, kayan teh. Awur kan. Rongkat ya teman-teman nih. Oh, udah kampung. Aya keneh. Hujan duit, hujan duit, hujan duit. Aduh, anjir. Rusuh, rusuh, hujan duit. Aya keneh, aya keneh. Alah, aya punang deui ya. Ayo, udah. Awur deui. Wih, hujan duit, hujan duit, hujan duit. Kalau panggung acan bahagia. Kalau panggung acan gaya banget acan diawurkeun. Di sini benar-benar orang gila ini teman-teman. Sekali Maman kok. Banyak sekali. Sekali. Tuh. Aya keneh. Aduh, anjir. Awurkeun deui. Aing ngeri awak ya, Pak. Ini mana sih? Tuh, sok aduh kamu. Main dong nih teman-teman nih. Aya keneh Maman. CF. Alhamdulillah. Aya keneh kalem, aya keneh nih. Oh, siap. Aduh. Iya. Alhamdulillah luar biasa ya keluarga besar dari pengantin. Alhamdulillah ibu bapak para saya hatur. Ya, aku mama ya untuk kebagian karunya cenah. Ini sekitar 5 juta penonton dan 500 juta saweran nih. Uang tunainya 5 juta nih diawurkan ya, Ibu bapak hadirin kusum geuning dihormat alhamdulillah. Nah, kita ke acara hiji. Genap juta dia. Ah, genap jutanya. Tah, ini genap juta diawurkeun. Dan kenyawan deui. Ah, raja duit tungkul. Bagi sesuai sama Naon? Kalau karunya teuing. Oh iya bagi untuk langkung dina.